ingkeun si nu babanya nu nanon memang kasiani muci sagala mah ingkeun nok mah jeung nonton dramanya sayanya nok mana saya pisan bade nyaurang si Yeni budang Yeni ka dieu Yeni ya Allah dipanggil ku ibu mana bandar-bandar tadi mana ka Yeni lagi nasi dipanggil masa kan urang bohong hukum bang yo ibu teh parang ke pencetan di dia yo sok ka dieu pencetan cicing mama nih jadi semua cicing pencetan yo hukum mah kan gampang ya parga apa senang olahraga ibu teh ngurusanan kabener ibu udah kedurung kawe ibu udah kedurung kawe masih bisa can anggus yo hari ibu pegel ya pegel kabener kawe ulah rembuk na bae Allah udah jelas-jelas masih diri hanya disuruh mencetan sasamba katarin pesan dulu pegel mah kudu kumaha kan geus dahar maneh teh mana kalah cerik sih ampun cerik alasan mah udah sok udang ari teh sana geus udah sok alasan san naon kumahaan geus meh karunya kumaha ieu sedang sabaraha mana cacan beres pagawean mohon naon ka ditu ayo ka ditu mangkat ka dapur deui ulah aya di dieu mangkat disuruh nyiapkeun naharana aja makan malam gila teuing ani ieu teh ampun tapi awasnya nih lamun bebeja deui ka bapak maneh bebeja mah lamun bebeja alah ti kieu diberekan jadi ku aing da nya emang nek bae ka aing teh ngerti maneh hendak ieu mah jantungan mah teh bese hirup jeung maneh teh pergi ka dapur geus mah kawinya mah pergi ka dapur ayo ulah goblok we mari ka gila-gila teuing lagi teh aya Waalaikumsalam. Bapak daun kan? Mangga salib Pak, salib. Maaf ya, Bapak. Salib. Kamu sama Kakak? Simpen. Udah bagus kapolok. Ibu bayar kapal ini, Mana Bapak, mana? Istirahatnya Bapaknya. Mohon. Terus istirahat nabi mau naon lilis si Yeni teh tadi teh nuju kukumbah nuju secan anggeus kaburu mencetan ibu ayeuna mah bapana dongkrak nok lilis ya nya nanya dasar adanya gelisnya terus sayang ya ini atas kali itu bae istirahat sok keluar ya Allah kieu teh ngasih bapak iraha datang bapak teh mana kieu teh ngasih teh jeung aneh teh ku ibu tiba-tiba nyuruh istirahat, nyuruh sare, biasana mah galak eta teh. Tiba-tiba bager ayeuna teh aya naon ya, Bu? Mugi-mugi salamina bager ka abdi ibu teh. Sia Lilis, pada bapak manehna datang. Asa aing. Sok. Ngalikeun mun mangkat bae disiksa ku indung aing. Awas, Yeni. Pada bapakna datang. Asa aing untuk pembaik mangkat hidup aing siksa awas ini bapak jadi mangkat disiksa ini aing Aduh Lilis, mau ke teh Lilis. bukan Pak di sini nang Pak Kayaknya terudur, dari anak Padang dan sahur Pakuangan yang terus beres ya, Lilis. Terus satu beres semua. pasanes nya rompok na TV salah mana ini mudah-mudahan oh iya benar nih laras nih Assalamualaikum
Assalamualaikum. Ayah itu nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo mama. Nuhun. Kalbet mah. Nuhun, Neng. Tadi teh beli salah. Nuhun, laras. Mangga calik. Mangga. Waalaikumsalam. Mangga calik. Ku mamah tumben amang ka dieu. Muhun mamah teh kade teh bade naroskeun kabar si Yeni. Kitu Bu masalah si Yeni. Bu eta neng mama. Neng Yeni teh karunya pisan disiksa bae tiap dinten. Abi oge tetanggina ya Allah sampai sama rasa pisan. Siksa terus. Nyantu satu kurang dijemput wae tuh. Hayu atuh urang jemput ka Bu Titi karunya si Yeni. Kayak abdi ka ditu ngali heula informasina nya. Dugi ka mana ayeuna da kamari-kamari mah masih kene disiksa gitu. Kumaha mun ka ditu sasarangan bae hayu urang ngintip heula. Hayu atuh, hayu. Hayeuna Hayu sok. atuh. Hayu wan ningali si Yeni nya. Kita intip heula. Urang intip heula nya babarengannya. Titi. Assalamualaikum. Titi. Suganta aruh jelema ter kulin mah kasih eha. Tah bapak kasaksian ku si bapak. Neng Yeni teh sare bae, unggal dinten teh di orang naon-naon ge sare bae. Nu kukumbah, nu nyuci, nu ngagosok, ngepel teh. Neng Lilis. Ya Bu, ayeuna mah tos percaya berarti omongan di luar teh bohong ya teh. Ya. Yentos ayeuna Bapak percaya ka Ibu gitu mah. Ya hatur nuhun bapak, hatur nuhun pisan. Berarti bapak teh percaya ka ibunya bapaknya. Iya. Gitu, hatur nuhun. Mah panguruskeun bae budak. Dan tingkah laku si ini teh geus apal Bapak mah. Ya hari bapak percaya mah hatur nuhun, eta mah hatur nuhun tong percayaan omongan di luarnya bapaknya. Bapak, sareng mamah teh bare ka kamar ya, Pak? Wik. Ih, dusun. Nak Lilis mah sok macem-macem. Dusun sekian. Ngantor atuh anu teh ditu nak Lilis mah. Ayo, Pak. Ayo. Kamarnya di sana. Ayo deh, cepet dong. Ayo, ke kamarnya, Pak. Nak Lilis, udah tanya pintunya. Waalaikumsalam. Si ini aya Aya menuju sare. Mangga. Deni. Nah, Yen. Nah, Yen kok tenak badan tanah. Yen. Udang. Yen. Udang. Ang iya. Sehat. Sehat. Sare wae. Ini teh ka dieu. Aya naon ye, Yen? Geuning siga nu meleng kieu. Jeung nu pusing. Maka baru kita Bener kok naon? ku bapak disarekan kurindung komo Ya Allah. kudu kumaha kuring sehat. Sing sabar. Cek. Yani Awak mah teu ngareuna sehat. karunya teuing dulu. Awak teu ngareuna teh. Dengan teuing. Abang minum teh. Bapak teh datang sugan teh rek nyaah pun Tapi bapak milu deui kitu. datang. Ya Allah. Ya Allah. Kabarnya Yennya.
Tak kumaha tuh. Abo ya Allah istighfar teh nong tere dasar wabae anak terege. Sing sabarnya ya. Sing sabar. Naon maneh ka dieu? Ngajak lenger ka ini. Ya, teu ngajak lenger teh naon dia mah hayang sono we. Karunya diselilat baju hari-hari bersare bae. Geus ayeuna mah kieu. Pangaduan teh udah bener kabeh. Ayeuna maneh ya nih, Indit di dia ajak kan ke Indit. Ya Allah Bapak, saya sadar Pak. Udah ketulah dulu kalau tiba-tiba ya harus Bapak. Istighfar. Ayo di pamuntangan Bapak. Indit ayeuna di dia. Keluar ayeuna di dia. Ayeuna Bapak tega ngusir anak sorangan. Hah? Bapak tega da geus nyaho kalau kanana ayeuna mah. Terus apa kalau kuanana ya nih teh? Iya, adek goreng ya anak sorangan. Kayak mana nak jongklok kayak anak datang teh. Pokoknya ayeuna kayak Indit. Ayo ya nih, pulang ini. Bapak pegang pamit. Keluar atuh ka jauh. Orang ke mana ya? Tujuan mana ini? Teuing ka mananya? Ka urang bae kitu ka ditu. Terus ka urang wae. Mana Pak? Hari ini pan mana teh pas diusir tentang kantong baknya kenamaan. Hah? Kenamaan tentang kantong bak ka dieu. Hah? Kumaha sih? Ayo budak lagi-lagi. Ulah ka bati-bati teuing. Kacau euy. Udah. Ini trik kan itu. Terus diusir mana teh? Terus diusir. Ya, mana ulah tak. Yang aja nih. Alah nih. Buat tangga kami. Pikiran. Ayo. Ngomong mah wasa awak sagede muling di harapan. Kakak di kantor sakali naik. Mana punya? Wanikan. Oi, sok. Ya wani. Dagangan pada iya ya. Aduh kumak ya. Aduh kumak. Ulah. Oh. Sudah teuing yen. Ulah sok di dieu. Urusan udah pena batur. Teruin. Batur mah batur. Abelasa. Nah, hubunganana hari batur. Udah hubungan jadi. Udah hubungan ini. Pulang baik. Hari mana ulah kasehat, jeung aing. Sok. Yang nyanek dia wani awak kresek bola jagung padang. Kasihan kudu Awak sakit munding salender. Sakit munding. Ayo. Ayo. Tuh mamah tinggal itu leres tuh kan disiksa kayak gitu tita tadi abi ngintip bae teh tuh nya percantum teman santan ayo karunya karunya ya Udah sok pemiluan. Ayo. Karni ini. Kurang ajar. Gua gak tiga centong. Tiga munding. Centong itu mah gelis sama Kagalet kami. Makan itu gak gelis sama Jika centong hidung besar. Munding, eta bujur munding di. Bujur munding. Cop. Hop. Cah. Cop. Ayo. Sok. Nandai. Ya, nu geulis saja wa barat. Moal dierehkeun anu ngaran si Eha. Si Eha bodak peang kerepeng juga cacing. Ih, daripada munding ngajabar Hari muning mah bagus. Wah, mahal umur centong lebaran. enak centong merek iya ge ereknya daharnya anak centong heula. Masih sapiring pakai agung gantung. Hari muning mah payu. Puluhan juta.
munding abak salender. Aya naon. Asa si salender. Iya si cacing lo nyai anu kuru peang digasen hidung. Kunaon. Ini lo rumah tangga orang. Oh, gitu. Gitu. Leres gitu. Ngoda urang udah kumaha dah kasih itu si ini teh pada batur. Kunaon gitu ya Nina? Itu kunaon biasa. Ngan iya pangacona ya. Provokatorna dina rumah tangga urang her. Cocok sano. Ulah ngomong. Nya ngomong ingat. Kayak tos. Har kunaon gitu geuning ikut campur rumah tanggana ieu. Atuh Ibu ieu dah. Lilisnya gitu ya? Mohon. Ibu tere. Oh, indung terena sih ya. Baru budak disiksa. Sugan, Nyaho. leres buk itu. Ya henteu mana buktina? Ayo tadi di tendangan dikit doang. Buktina ari tadi taya buktina mah bisa gentong ngagedemrung kosong. Bisa bae alasannya, Bu. Ayo, taya pangacona. Har leres gitu. Mun yani teh disiksa ku ibu. Nyan. Henteu urang Disuntrak. Ya itu nah, informasi di mana? Ya Tos serius, informasi sareng kas nyarios kasih kasih itu Lilis kasih nate. Leres, yani di kayak gitu ku ibu. laras tadi teh ya Nina nyarita ka abdi teh Ayeuna mah coba uang dipanggil ya Nina ya di mana ayeuna? Jen Mana ya Nina? Yani. Kunaon? Batuk. Yani tadi teh siapa teteh teh ningali. Aduh. Ibu teh keur berantem sareng Eha. Saur Eha teh yani teh disiksa sareng si ibu teh. Leres gitu. Hah? Hah? Ieu naon ieu? Kunaon nu leres. Tapi si teteh naros hal saurna teu bager ibuna teh. Tah kumaha kieu teh, Bu? Tong Eta mah karek kumakar bae percaya mah da bapana mah percaya ka urang. Oh gitu. Nyamuhun. Jadi Eha kumaha? Ieu aku mah ya Yeni. Yeni nu tadi ngabejang ka urang teh kumaha ku ibu teh? tendang teh Ibu, nu leres. Henteu taroskeun bae ka bapana mah percanten ka abdi teh cek ibu percanten pisan. Mohon. Terus Da kieu yen. Sanajan teteh gaduh indung panyambung oge ibu tere bager yen teh semua indung tere teh da gitu. jahat gitu. Tapi ge katinggalina bager hampa kumaha kayani? sok jawab. Kumaha? Her. Ulah sieun. Mesieun ku uing di sayang. Oh, Eha pernah ningali. Pernah ningali ya. Ari saksina teu, her. nyauing Ari saksi hiji mah teu asup ka hukum. Tapi leuwih ti dua eta bisa. Eha. Kumaha tah? kumaha sih Babab teu bisa jawab. Pendage kami mah aduhai. Abohe. ay bujur munding Bujur mending ke abohe. Bujur munding. Daripada kayak cacing. Hidung lentreng. ngaran gaya indung tara Indung tere ge henteu jiga indung tere kami mah bager. kumaha dan bager Kalau kumaha mana si Eha peot susu ge ganjal ku sapu tangan. nah cuk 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 Aya piling cacing. Dasar naonan. Rasakeun nya noing. Rasakeun tuh. Ayo. Teka rasa. Nama bener. Gabri mah sering ngadang ieu kan si Mama mapaikeun ka dieu Ayeuna teh nuju ribut. Indungna teh, Sareng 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 eta. sareng Eha rencangna Yeni. rencangna Yeni. Terus ayeuna mah canda karumpuk abdi bae heulaan ke kasalaka mah ada mendung. Ayeuna tuh karumpuk abdi heulaan. Karunya teuing nang Yeni disiksa bae tiap dinten ya Allah. Jadi indung teh teh kitu teuing. Coba ini mah ya Allah. Bukanna. Karena ada bager, Bu. Iya, si nenek teh gaduh ibu kalawalon tapi da bager. Kurang ajar eta maneh. Oh iya, terus nyampe ke buminya. Oh iya. Ulah sok aya naon. Ulah sok pinlun.
Nah si Eni itu yang disiksa gitu indung terenya. Oh jadi gitu indung teretanya indung teret si Eni teh. Ayeuna makanya hoan kuing teh. Beneran jadinya. Bagus ayo menari jadi bapak mikir di si mamah beda begitu jangan tah indung teh jadi bapak bapak nak ayeuna maneh rek kumaha? Nya teu kumaha orang mah teu salah. Sok. Ter. Ari awak cacing ulah sok ngadu-ngadu rek ngabrontak ke rumah Bujur tangga munding. Bujur munding punya salah. Los negara bapak Mana salah? Kumaha bapak na sok geura. Bapak dong, tapi iraha Pak. Geni si bapak datang. Kajeng mata Ya Allah, geni si ditangkap. bapak datang. Lengkap ira si Pak. Ayeuna nembe pisan Oh, tos nembe intip pisan. maneh tos diintip ke bapak Intip ayeuna. kumaha nya bapak? Berarti maneh nu salah. Ente bapak ampun Bapak. Ampun Pak. Ulah dia nih. Tinggal ayo ajak bae